tos henteu samatanana hoyong babari mayarna hoyong hese nu gaduh murang kali hoyong soleh murang kalina henteu hoyong hese nyolehkeunana hoyong babari nu gaduh salaki tukang nguseup hoyong eureun teu salaki nguseupna hoyong babari ngeureunkeunana hoyong hese hoyong babari sumputkeun useupna da moal nguseup useupna lamun hoyong urang gaduh pamaksadan hasil maksad tapi hasilna teh teu hese hasilna teh babari sabab anu ngotak lain wungkul otak urang sabab nu usik lain wungkul pikiran urang sabab nu gerak lain wungkul tanaga urang ece dawamkeun atuh nu bieu da urang teh pagiling gisik jeung wiridan teh jeung nu bieu teh geus teu aneh sarerea oge jika nate lain wungkul geus kolot ti leuletik ge geus apal nya boga bedog oge ari tara dikadekeun mah moal aya tapakan ece wiridkeun anu bieu teh sing dawang hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man cukup we Allah nu ngawakilan setiap permasalahan urang jeung cukup sebaik-baikna Allah nu jadi pertolongan nu jadi pertulungan pikeun urang sadayana dawamkeun eta teh ngaranna nu tadi teh dibaca hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawak wa huwa rabbul arsy tawakal teh jalma nu tawakal mah bisa dipastikeun urusanana diambil alih ku Allah lamun Allah nu ngambil alih kana permasalahanana tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr bahwa Allah bakal ngalungsurkeun kana prajuritna kang ngaringsekeun setiap permasalahan hambana alhamdulillah 2 minggon kamari murang kali mahasiswa simkuring wawartos Bapak abdi bade mundur janten mahasiswa teh datos teu aya biayana mangkani geus semester 7 ece tos semester rek mundur da si mamah tos di PHK biasa gara-gara corona mundur eta mah ceurik budak teh balilihan geus bade mundur cek simkuring neng bager tong waka mundurkeun anjeun teu boga rezeki sugan atuh kolot teu boga rezeki sugan atuh pisalakieun anjeun bapak pimanaeun abdi kana nikah abdi umur kieu bari jeung can kabayang sedengkeun PPL kudu minggu hareup abdi marek mundur we isin ku rerencangan teu aya biayana cek abdi dina harita neng dawamkeun bager ieu kalimah dawamkeun we ieu kalimah sing percaya sing aya rezekina seminggu kemudian ece nelepon bapak nuhun cek bapak jadi kanyataan naon gitu padahal mah urang ge ece poho-poho acan mah tahanana naon gitu alhamdulillah sasi Desember ayeuna abdi bade ditikahkeun sareng pamuda anu gaduh yayasan alhamdulillah pancet manehna ge calon ge teu boga-boga acan tiba-tiba jolrek ditikahkeun ka hiji pemuda anu boga yayasan kolotna boga lembaga mana teu boga budak awewe nyaaheun pisan ka cida bapak ka abdi teh dugi ka biaya kuliah abdi ditanggung harita keneh ku anjeunna alhamdulillah aya maya hutang ulah sok mikir ku duit sorangan berat lebar ari hayang budak soleh ulah sok hayang dicarekan ku kolotna capek kesel ari hoyong salaki eureun nguseup ulah beberenteng wae kala pas ea nguseup teu eureun rumah tangga rengat leres kitu hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man keun we antep nu nguseup madang keke mautna digembrong tak ningan apa da manehna mah moal dikekelan bilatung moal sok bongkar tinggal di jalma nu sok nguseup ece bongkar ku ece makamna moal aya bilatung cacing mah moal aya sujaul akro laut gabus dinya teh betok ece paling banter ku lauk sapu kesiatan sok nguseup begelan lauk sapu mana teuing lauk sapu mah geuras awak-awak teu nya ce sing dararaek wiridan teh gambar tina jalma anu tawakal ka Gusti jalma anu tara wiridan mata sok disarupaningkeun monyet mantaro ka wiridan pawakil dun lain dalil teh gece babasaan meunang nyieun barudak santri saja anu teu wiridan monyet eta teh babasaan lain hadis kade ulah disebutkeun hadis teh eta mah babasaan meunang nyieun barudak santri lir ibarat naon cenah mang ari hayang neangan hansip di mana cek santri mah ida subuta drempit torik subutu hansip sabata hansip
Di mana-mana aya drum di sisi jalan maka bakal aya hansip. Eta mah menang nyian santri. Mantaro kawirdan pawakir don cek barudak santri lain hadis sama sahajal manu tarawiridan monyet cenah teh. Nu mawi kitu cek monyet teh salah sawios hewan atau napi makhluk Allah nu sombong bari jeung rakus supaya orang teh jiga monyet sing garatol wiridan sabab wiridan gambar katawakalan alhamdulillah. Wirid geunya cek sing dawam hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man berkakulon neangan jampe hayang beunghar berkawetan neangan jampe hayang salaki urang ayeuna ka kidul hayang meunang di pamajikan anu anyar kaditu hayang budak soleh ari kalimat anu hebat hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir diantep hantem we nyiar bedog hayang nu seukeut aya bedog anu alus di imah urang tara diangge geura sok insyaallah bakal karaos barokahna alhamdulillah. Galak teh si mama Ujang. Galak. Kasih bapak ceraikeun. Ganti wiridan maneh budakna hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man. Alhamdulillah. Hadratul kiram wal muhtaram para limil ulama, para kiai, para ajengan, para sepuh sadayana nu sami-sami nampak hadir di sabuneureun urang sadayana. Mudah-mudahan marantena anu aya di lembur ngawurukan urang kali urang nu ngeusian pangaosan rutinan anu mingpin salat berjamaah ku Allah dipanjangkeun yuswatur disehatkeun berkahkeun ilmu berkah rezekina disoleh-solehakeun pala putrana sing tiasa ngalajengkeun perjuangan mantena dicerdaskeun marurang kali santrina amin ya Allah ya Rabbal denya cek tong poho doakeun ajengan teh sababaraha kali sim kuring ngaos di lembur tara poho nomor kahiji samemeh ngajelaskeun naon wae wayahna kudu daek ngadoakeun ajengan pancek sim kuring ge hese neangan ganti aja hese. Ieu kira-kira nu kabeh jadi santri bakal jadi ajengan belum tentu cek. Tuh nu sim kuring dicandak ieu barudak nu malah santren ge belum tentu jadi ajengan. Meskipun ia geus katalar mana tah nu itu 2 juz geus katalar 1 juz geus katalar itu 2 kitab geus katalar itu belum tentu jadi ajengan sabab dina masantren mah aya patokan hiji deui ceu barokah teu ilmuna barokah teu ilmu teu kurang-kurang jalma paling ngaji ari teu barokah ilmuna mah balik nalang sara we ceu ngadon dagang cendol sok taroskeun teu kurang-kurang lah jalma bisa maca kitab tapi lamun kurang hormat jeung kurang pamere ridho tinu jadi guru balik boro-boro boga santri pamajikan sorangan ge hese diurukan. Komo di era modern mapan urang teh usum hese ceu bab barokah teh. Di era modern mah zaman baheula mah lain rada percaya pisan. Ayeuna mah di era modern teh hese kacida. Ece kapungkur Syekh Holil Bangkalan gaduh murid orang Kuningan anu katelah nate Mama Wedus saha cenah Mama Ari Mama Wedus teh pedah anjeun dume Syekh Holil Bangkalan teh baheula keur di pasantren tiba-tiba aya orang Kuningan anu datang ka Madura sajabina ti kitu tuluy anjeun teh niat rek masantren datang ka Madura teh tuluy wawartos ka Syekh Holil Bangkalan sebut we lamun cek urang mah orang Sunda ngaranna Asep kira-kira meh gampang terus wawartos anjeunna ka Syekh Holil mama abdi hoyong ngaos di dieu cek mama ditaros saur Syekh Holil Bangkalan nati mana anjeun asa kakara ningali jeung jiga lain orang dieu kan tenan mama abdi mah ti Kuningan saha maneh ngaran teh Asep orang Sunda mah cenah tong ngaji sia teh ngangon domba we disebutna teh domba teh wedus mata disebutna ge jadi ajengan sabab tukang ngangon domba maneh mah tong ngaji orang Sunda mah cenah tuh ngangon domba we eta jang Asep nu keur jadi santri teh taat kanu jadi guru muhun mama padahal Syekh Holil mah heureuy maklum ngeureuy yang ka santri anyar leos manehna mah ka tukang tanyakeun kandang domba belah mana tuluy we sapopoena teh ngangon domba
ngarit ngangon teu karasa 20 tahun anjeunna ngangon domba euceuk. Di daguan baliku kolotna teu datang wae. Ditatanyakeun ka batur eueuh raratanana disusul ku kolotna. Wawartos ka Syekh assalamualaikum unjukan waalaikumsalam. Euceuk ti marana ngabring geuningan ieu ti kuningan mamana aya kersaeun naon ka dieu. Nu mawi ka dieu teh abdi teh pan pun anak di dieu harbi ngah ka cida saha. Murang kali euceuk di dieu Asep mama. Asep mana? Da mama mah teu boga murid keran Asep. Asep mama da angkat tos 20 tahun di dia. Komo 20 tahun di dia mama mah teu boga ngaran murid Asep. 20 tahun mama abdi unjukan ka dia teh di lembur geus eueuh guru ngaji. Ajengan teh kira-kira geus ngararantunkeun abdi ka dia teh rek mapag murang kali rek wayahna rek diajak balik. Gitu aja. Kira ada mama mah teu lain heureut teu boga murid Asep. Nu mawi meureun Syekh teh poho da pugutara ngaji atuh si Asep teh. Bingung ditagih budak kudu jadi kolot akhirna ngagorowan lurah santri Pak. Ka dieu bager. Cing rek naros ari di dieu aya santri nu ngaran Asep. Nu mawi teu aya mama ngaran Asep mah. Upami Sumarno aya, Sutejo aya. Malum deket ka Jawa, ari Asep mah da teu aya nu mawi. Atuh jauh cenah di Kuningan ka Madura. Bari can zaman baheula teu aya. Teu aya ibu. Aya mama da moal nyarioskeun ge bade ka mama harita ge haget pokok. Sia teh balik deui ceuk heula sakadak mama urang pilarian urang tataros. Dek teh bari samemeh nanyakeun ka batur kakara inget. Alah sia si horeng buat teuing si Asep wedus. Gacang balik deui ka Syekh mama panginten anu dimaksud Asep teh Asep wedus teh. Si wedus eta mah sakalain santri tukang angon atuh. Reuwas kolotna ngadangu kitu. Mama da sanes tukang angon santri. Kela sakedak. Jukio coba teh aku maneh. Eta si wedus euceuk Asep wedus teh disusul ku lurah santrina. Mang wedus ka dieu. Aya nu milarian, ari amang ti mana? Ti Kuningan cek aing ge ieu. Makaning dibutuhkeun jadi ajengan ari sapopoe ngarit naon. Astagfirullah ceuk dibawa ka payunan Syekh Bangkalan. Maneh teh saha ngaran wedus? Asep pama. Nah, asa teh jadi wedus. Dumeh ku batur cenah abdi sapopoe pagiling isik jeung domba. Ku batur di wedus-wedus nampi we pan urang ge kitu nya. Pedah ngaran Iwan ku batur diiwok-iwok we. Ngaran teh pan alus Siti Salma ku kolot di neng-neng ketelakna. Gitu urang ge. Mawi kitu tah. Terus kumaha atuh ceuk? Pamit kalau jadi orang tuana eta Syekh antosan sakedapnya ibu sakedap pisan. Candak eta jang Asep teh ceuk nu masantren 20 tahun sapopoe ngangon domba ka sisi laut da Syekh mah pan caket sisi laut teh. Candak ka sisi laut ka dieu Asep maneh. Kade sia maneh ulah nyerahkeun mama. Mama geus kakoncara ku batur ajengan badak santri ti mama jadi ajengan. Maneh 20 tahun teu ngaji-ngaji atuh ari maneh kunaon? Apan sahur mama abdi kapungkur titah ngangon domba. Ira teh aing titah ngangon domba ka santri. Apan kapungkur asya mah guguan hirup. Carekan euceuk ceuk abdi kudu kumaha atuh mama kumaha masih kan aing nanya ka mana ayeuna kudu kumaha. Sedeng geus di daguanku kol. Geus kieu sia. Srek teh euceuk mama Holil menta gelas kanu jadi santrina siukeun kana cai laut. Dicampe eta cai ku mama Holil. Ku Syekh Bangkalan. Cek Syekh Bangkalan, Sep, tong hariwang ieu cai laut ku anjeun. Inum. Lamun nepi ka ieu cai karasa amis balik pintar maneh. Tapi lamun ieu karasa keneh pangset belebuk sia hirup. Gus yang Asep kalayan dikawitan ku bismillah. Leguk diinum teh teu ngaleguk euceuk kalakah meureuh deui. Da melel atuh pangset. Kumaha Asep kalakah teh diinum? Pangset mama goblok Asep sian teh berarti mau jadi ajengan sia. Sia. Cokot deui cai. Pesat bedo. Inum Sep. Sok bismillahan ku maneh mun perlu ta'ud-ta'udan. Mun caina amis berarti maneh ajengan.
lamun maneh nepi ka ieu cai kene karasa pangset sia moal belul ngaji ngera-ngera aing ku aing dipencit sakalian daripada ngera-ngera aing inum ngadeg-deg Asep nginum cai bari disanghareupan ku bedog eceuk dieutkeun mewel deui eceuk pangset mama Asep sia atuh da eceuk cai laut cobi rek kumaha jadi amis nista baja utama si Asep cokot di cai laut dijampe deui ku Syekh Bangkala dibikeun ka Asep nista baja utama sing amis ieu cai sia diinum ku maneh meh maneh balik bisa ngaji jadi ajengan sing menang ilmu laduni sok minum mun henteu ku aing dikadek lagi nyaan sia sang-sangkeun ieu badog dina beheung maneh dieut eceuk ku Asep pangset kene Asep goblok bener sia temenan bedog wah ini pencit sia make jeung nyebut keneh pangset ke 3 kali jampe jeung dong aku aing geus sagala dibaca piraku pangset keneh mama pangset da kudu dikumaha aku abdi ari pangset eceuk asup eta bedog kana sarangkana digabruk Asep ku Syekh Bangkala Sep maneh kabeneran ditantang ku bedog dijaminkeun beheung maneh ditangakeun ti pangset jadi amis maneh mertahankeun pangset na cai laut iya murid mama mah balik Asep balik juk maneh balik bakal jadi ajengan badak bener sebutkeun bener salah sebutkeun salah ulah bener jadi salah kabita ku duit ulah salah jadi bener peda sieun ku nyawa juk balik insyaallah maneh jadi jelema nu hebat uih kakunengan jadi ajengan badak alhamdulillah kitu ecek dalam udah cuma jawab amis mama tuh amis tuh ya ge cek amis deh ya cing orang cobian pangset inum deh cobian pangset ke inum deh cobian tuh gitu ari mau balik dibayar mah jadi amisnya jadi laras gitu kadece mama wedus anu gaduh pesantren di Kuningan teh murid Syekh Bangkala ditah nyebutkeun amis cai laut anger we disebutkeun teh pang tapi ternyata justru menang ilmu laduni tina mempertahankeun kebenaran digabruk ku Syekh Bangkalan waliullah alhamdulillah teraskeun doakeunnya ceuk ajengan sadayana sing panjang umur tur sehat berkah ilmu berkah rezeki amin ya Allah ya Rabbal aparatur pemerintahan militer atanapi sipil Pak RT kali Pak RW Pak Kadus kali Pak Kadesna panuhun dina ieu saah geus diwidian kumaran tenah ieu acara laksana sabab loba acara resepsi pernikahan teu laksana sabab teu diizinan ku RT eueuh loba acara muludan jeung rajaban teu laksana sabab teu diizinan ku RT eueuh ih di dieu mah bagja RT na bageur RW na bageur kadus jeung kadesna saluyu jeung panuju jeung naon kahoyong panitia didukung diaping ku ajengan sadayana laksana ieu acara maulid bejakeun ka RT ka RW ka kadus jeung ka kades nuhun kitu nuhun cing tarik atuh eueuh kasaha ka RT nuhun teh gitu sok hiji 2 3 aduh kesopan maneh eta ka tuta Pak RT maneh mah budak keneh nuhun Pak RT gitu sok 3 2 hiji nuhun Pak RT kasaha deui nu cadel tong Pak RW yang cicing nu cadel mah nuhun Pak RW gitu nuhun Pak RW alhamdulillah gitu dalam untuk 1 mah Pak RT na Pak RW moal laksana ieu acara pan usum kamari mah riweuh nya cek riweuh tuh eceuk ge masih keneh aya nu di masker da abdi ge makal ieu teh masker teh eceuk ngan ditinggali teh panitia nu ngajemput teh di masker nurus tunjung sia teh urang teh sope kana ieu era urang teh tina mobil mah di masker Pak masker teh urang kapalana aya nu ngajemput teh si kehe teh di masker aing di masker mana ente kelemes diasupkeun urang teh era
pajarkeun ajengan teu tawa panitiana teh di masker tuh tingali anu ngajemput nu di masker mah nyumput gigireun sound system itu aja lain teh diambil itu masker. Bapak-bapak kadang mau di maskernya luhur handap, luhurna di masker, handapna di mas. Habis sok sebel ka bapak-bapak nu montok nu bujurna tara di masker. Lamun salat teh si sampingna sok kacepet nih kan. Jang maneh pernah ningali bapak-bapak nu kacepet sampingna? Sebel henteu? Sebel lah. Nih jika yang belut gitu kan. Aya kitu henteu di dieu aya? Aya. Kumaha kitu tah? Tah kitu. Ece, boga salaki teh maskeran atuh bujurna. Ari luhur di masker, ari handap teh di masker. Ari pastina nangtung teh pan samping kacepet. Kudu yang cocopet. Untung eueuh copet. Leres gitu. Leres. Ngumawi usum corona teh ece aneh. Tong sasalaman cenah. Sasalaman teh ku peureup. Oh berarti corona teh na peureup mah eueuh. Ada aneh. Aradu peureup teh. Naon salam corona. Oh berarti corona mah dina dampaleungeun teh. Da abi ge teu ka harti, renggangkeun cenah barisan. Geus direnggangkeun barisan. Dipoto cenah selfie paantel pipi ece. Asya. Kumaha ai dipoto selfie padeukeut, ari salat kudu direnggangkeun, leres kitu. Matak ingat basa payuna panggung di dinya mayun ka dieu nu ceramah teh jam 12:30 ngi. Emot keneh teu ece. Tahun kamari teh pan abdi nu ceramah di dieu teh. Harita tahun kamari nya di amplop teh 2 juta komo meureun ayeuna nya. Meureun gitu piraku anger. Bener aja cacak ceramah 12:30 saja di amplop teh 2 juta. Komo ayeuna mu balik tunggalnya teu kaloba ka mana-mana dah ado ge terangan 800 nya. Citra seuri atuh mah teh si Citra mah batur seuri maneh henteu. Ingat keneh laguna henteu. Pan harita mah loba keneh nu balik ke jeung nu bertahan teh. Da peuting teuing. Ulan teh. Oh sieun corona mah. Atak laguna ge teu apal kabeh nya. Nyanyi heula ayeuna saware. Nyanyi. Masjid ditutup rariweuh. Masjid ditutup rariweuh. Oh, mane matiara salah wae Tiara. Dengekeun ieu masjid ditutup rariweuh, masjid dibuka rariweuh. Tah euceuk engke cek abdi teh. Kieu tungtungna nya tungtungna lagu teh. Jalma paciweuh cek euceuk teh bagi vokalan jelema paciweuh. Siap ja? Siap. Ahmad siap, Mat? Siap. Tah ngaran bagus? Namanya mah ucok bener mirip. Sok sia. Tak si ieu ucok mah. Ucok abdi ge nu ngaharewosan. Masjid ditutup rariweuh. Masjid dibuka rariweuh. Kapol atuh sia teh. Abang diberi 800.000. Can baik bisa jutakeun nah teuing. Masjid ditutup rariweuh, masjid dibuka rariweuh. Dasarna emang da bararudak mah jelema paciweuh. Bikin vokal. Pancet abdi ke abdi bakal aya jelema paciweuh. Cek euceut teh bareng kabeh jelema paciweuh. Gitu cing atuh nu badag mah motor teh di sisi kita leuweung nu leutik segede kitu ngahalangan sok teangan eta di samping di masker henteu budak bujurna cabak rampak kitu da beda ngaganjol masker langsung balik si eta diet dah yang begang tuh nu begang mah tinggal tihang di tengah ge teu naon. Sagede kitu di tengah hatinya katutup kabeh. Parupa pisan. Mat, nyanyi mat. Nginum wae teh bunghak beuteung. Da mau teh badag kita bagi nginum si Ahmad cek tah. Sebelum sak.
Masjid ditutup rariweuh, masjid ada sana emang dah barudak mah jelema paciwo hayang ulin hayang ulin hayang ulin. Nah saya pakai jangan mengulang hayang ulin tuluy kan hese gitu hayang ulin nah nanti nyanyi naon tidak hayang ulin cek maneh teh hese tuh si Tony aya Tony di dia tokoh ini udah acara muludan mah sukses sama dong si Tony pasti sukses aku si Tony nu ngagerakeun ibu-ibu hayo tokoh ini nih kita kayak nama lamun aya tokoh ini bade ka mana Tony hayang ulin si Tiara mamana nyebutna hese yang hayang ulin deui saya ngalelewe ama urang lain teu wani berapa gelut jeung budak sok era cerita hayang ulin kalau make masker tong seuri saya kagegeran masker kalinya kita masker tiduran sok ece make masker seuri kamu make masker anu 2000-an gitu ayo di masker teh serba salah rek dilaan lipen geus napel matangna saya teh make Ines nomor 63 sarua jeung pamajikan urang hayang ulin hayang ulin ngajedau batu kan sabar ewan sok sarakan hirup teh sok mancing dari hayang ulin amin ayo nyarekan pamajikan tarik hayang ulin ini paci wajeng rokok atuh pak nyanyi heula hepe nah dibulurkeun rokok mana pun tatangkalan juga karupun ya benar ente kan orangnya pukul kan dibere rokok berapa ay peserta hayang ulin ate mana cetak ada 800.000 mah siap di awal oh deui laguna euy masjid ditutup rariweuh masjid ada sana emang dah barudak mah jelema paciwo hayang ulin hayang camping hayang touring hayang isi tapi saya gara-gara corona pagung modal si Tiara mah mana badagnya ku coronanya Tiara lain si Tiara sih mah si Anissa nis mana badag gara-gara corona si modal hayang ulin mah lain WC tuh KWC kemana Tiara Citra mana kok KWC pinter kena si Citra KWC hayang isi mah kemana mama aku naon nyalinya corona aku mah gitu itu menang modal corona menang cek gara-gara corona hese ngisi hayang ulin hayang shopping hayang camping hayang isi awes mimpi ka sebelum suka opat ngawes hayang ngising rek sakola hese wehan teman hayang hese erek mah teu bisa rek sakola bisa kok cenah teu bisa bieu rek sakola bisa kemana sih tuh konsisten Datuk itu dah enak mah mau balik tunggang cek Kang Lutfi ge ngaharewas kieu ajengan salsewe ngaji nah
dan mau balik tunggal 3 jam gitu. Abdi teh bingung cek rek ka dieu teh. Bingung nate naon sabab Kang Lutfi begitu nelpon ngulam kasim kuring rengse anjeunna nelpon sumping panitia di Sumedang. Ajengan cenah hoyong mulu dan di Sumedang. Tah harus bini mah ecet di tanggal 18 dugi ka kaping 3 November da can uih ka bumi. Gitu cek nu teu balik. Ari abdi mah balik we. Di tanggal 18 nepi ka kaping 3 teh can uih ka bu cek saha. Teu cek nu teu balik, aya abdi mah da balik atuh we. Teu aya nu kosong jadwal teh kaleresan termasuk kaping 3 hiji. Beres nelpon sobat simkuring Kang Lutfi, masya Allah sumping ti Sumedang turun tina mobil. Jangan cenah bade mulu dan di mana apa di Sumedang, na terang ti mana ka dieu? Cenah tina YouTube, oh gitu. Nya teu naon, cenah memang YouTube teh salah sahiji sarana promosi gitu. Nah kumaha kitu tadi tanggal iraha kaping 3 hiji, kela diinget-inget, aduh cenah kaping 3 hiji matos aya jadwal. Di mana ajengan? Dicaringin pada larang atuh cenapan biasa ge mau balik mah 2 panggung mawi jadi cek uko mah tara 2 panggung sapanggung we bade kumaha ge meh kieu salse teu ngacak-ngacak acara panitia gitu sok cobaan mau balik nu 5 panggung pasti we acara panitia acak-acakan da cek uko mah teu wantuneun sapanggung we ku panitia ditaikeun jam 12 pek jam 8 sok kita ceramah 10 menit atau sajam atau da amplopna dirapet geus. Itu kudu jadi pikiran. Salse we da abdi mah kitu. Prinsipna cek guru, cek pun guru tong leuwih ti sapanggung jam. Ulah ngarau ku siku. Geus we ngaji mah. Sakali tapi nu penting patri kitu mah tak salse cek. Moal cek teh. Moal tiasa apa? Atuh ajengan cenah abdi teh jauh di jugjug anggang di teh. Sakitu lamun caket ni pira teu hawatos. Golosor teh mah paring DP ka abdi 2 juta. DP Kang Lutfi. 2 juta teh batur mah DP. Kapan ieu mah kababaturan teu naon kurang seutik mah. Gol soroti euceum mah parin DP 2 juta. Aduh, cete sanes teu hoyong sanu teu kabita ku artos. Tos aya jadwal ka Padalarang. Mangga we lah cete nu sanes bilih priyogi mah ku abdi pangmilariankeun deui we ke direkomendasikeun derencangan. Euceum tibatan indit mah kalakah ngodok saku deui nambihan 500. Cenah ajengan hoyong ku ajengan da ka dieu teh di ditu ge loba mau balik mah ieu mah keur kabeneran we hoyong ku ajengan 2,5 juta DP ajengan ieu mah sanes kanggo ieu keun sakirang nama ari rek dicokot ece kaburu digeuingkeun ku pamajikan si kehet teh ngimpi aing teu ecreup mata kurang mah ning ka dieu we nu nyata daripada dina impian ka dieu mah puguh nyata jeung nyatu. Nah, meskipun eueuh nyate bios teu nyate gitu. Nyatanya alhamdulillah. Repot ceuk keur usum corona mah urang syukur bagja alhamdulillah beuki dieu beuki sehat beuki dieu beuki tentram sing salawasna pangajian sing normal deui amin. Muludan sing gebiar deui. Rajaban engke nya nu rek kasorang ka urang sing panjang umur sing kaalaman ku urang sadayana. Sim kuring gece lamun kudu napakuran mah raka nomor kedua aya beja ti batur mah ti dokter antunkeun aku corona da uih teh dipetian. Tapi da sim kuring mah rada bedegongnya tah dibongkar we petina diibahkan itu sim kuring. Tapi da alhamdulillah sehat teh. Gitu. Baheula atuh tong sieun ayeuna mah da baheula. Ku corona ngantunkeun di Dustira uih teh dipetian ngagolosan. Aya surat keterangan terjangkit corona. Gitu. Memang aya eta panyawatengan urang mah ulah berlebih sieuna sedang-sedang we sieun ku corona ulah ngelehkeun sieun urang ku Gusti Allah. Kitu nya cenah. Ulah mah tah kitu sedang-sedang saja. Ari amplop mah tong sedang nu ageung. Bingung. Sok we euceuk ayeuna ka warung mesak amplop sedang da teu aya. Aya ge amplop alit, tah alit mah eta mah kanggo nu tahlil Mang Lutfi. Aing balik piraku amplop nu leutik nu Samson. Yo piraku amplopna bada geusina saeutik kitu tah. Teraskeun toh. Mangga atuh urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala sabab seueur pisan nikmat ti Allah nu ku urang can disyukuran. Roba nikmat anu ti Allah teu acan di aku. Mudah-mudahan wasilahna ieu ngariungan ngucapkeun hamdalah sasorangan urang termasuk
jadi jalma nu sok syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Sok bareng alhamdulillahi rabbil kade tong poho sajabi nanti bisa syukur ulah poho sabar sabab ku Allah pan urang teh dicaci dimaki diancam diusir waman lam yaskur alan ni'ami waman lam yasgir alal balai pan kitu ceuk sajal manu teu bisa syukur ceuk Allah kana nikmat ti kaula sajal manu teu bisa sabar kana cocoba ti kaula palyattahid robban siwai cukup anjeun teangan deui pangeran salian ti kaula urang teh tong dianggap enteng teu bisa syukur teh ceuk tong dianggap enteng jang bager teu bisa sabar teh ku Allah nepi ka ditundung urang teangan deui pangeran salian ti kaula lamun anjeun teu bisa syukur jeung teu bisa sabar naudzu mata wayahna nya teu bisa ge diajar paksakeun sing bisa syukur sing bisa sabar alhamdulillah shalawat wa salamna nu dilumungsurkeun ka junjunan alam panutan alam yakni baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing jadi cukang lantaran urang sadayana engke di yaumil jaza bakal diaku jantan umat mantena sehingga urang sadayana kenging syafaatul uzma amin ya Allah ya rabbal alamin.